Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten teh, abdi bade ngawancara tiasa teh? Tiasa. Wawancara rek naon? Aya tugas di sekolah teh. Entos hayu atuh. Nya atuh teh hayu salikana. Nya teh muhun. Teh ari virus corona teh datangna iraha? Tos lami teh. Memang tahun 2018 teh karek kamuncul dunya. Oh gitu teh. Ari munculna virus corona di mana? Awalna mah ti Wuhan, Cina. Amun penyebaran virus corona teh kumaha teh? Ti jalmi anu atos kena corona bisa nularkeun diri lewat desing sareng batuk. Jadi cara nyegahna teh kumaha teh? Kudu ngajaga kesehatan. Apa sih, Terus lamun arek kaluar indung teh kudu make masker sareng tong hilap karena segala panganan sing bersih. Oh gitu. Ari pemerintah ngalarang kumpulan di hiji tempat ya teh? Nya pemerintah teh ngalarang ngumpul di hiji tempat sabab bakal aya denda. Nya entos teh, abdi bade mulih heula. Nuhun tiasa diwawancara. Teu naon da kita ge ikhlas ngabantuna. Nya entos teh, abdi mulih heula nya. Nya, naonan nya mau.